Assalamualaikum sampurasun wargi-wargi UU di mana wae ayana. Wilujeng tepang deui sareng UU dina acara obrolan cawokah urang lembur. Karena dina danget ieu mah UU teh bade nyobian ngalagu sareng Kang Budi Rehong bade duet. Aduh wilujeng mangga Kang Budi Rehong kapayun. Alah aduh keprok Allah. Wilujeng tepang sareng UU Kang Budi. Aduh kumaha damang? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nya urang ngalagu Kang Budi ah. Iya, oke. Anu kieu teh nih anu baru sekarang tan kitu nih siap kasidah teh. Kebeneran aya dulur UU. Oh nya. Iya, mangga sok musikan ah ku dulur UU. Sok musik. Baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri rasanya kesepian. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh serta kasih sayang. Barulah 1 bulan diriku ditinggalkan. Aku sudah tak tahan dicekam kesunyian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari godaan setan. Asik. Ku sekarang, oh aku rasakan tak punya istri, rasanya kesepian. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh serta kasih sayang. Lan diriku ditinggalkan, aku sudah tak tahan dicekam kesunyian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari godaan setan. Allah nya raos. Alhamdulillah raos. Alhamdulillah. Sugan teh Abudi teh henteu bisa ngalagu. Ah, ya mah hitung-hitung ya we. Si goreng teh bisa nganyukung. Oh. Aduh, bisa ngalagu. Atur nuhun Kang Budi. Mudah-mudahan urang tiasa sasarengan deui dina sanes waktos teu kenging hilap subscribe sareng like di JEC Jack Channel. Oh. Hatur nuhun.